Teh duit nak. Be, mata sejarah dan teh ya. Kalah. Isi aku naon subek nempokun jajanan kami nak itu amat. Hayang jajan pugo entik. Atu gera jajan hayang jajan mah tuh. Ngaho jajanan loba tuh tinggal meuli. Teboga duit nak. Eta sia. Terus sia nek naon ka dia eta boga duit mah. Ente hendakna naon? Aing mah ka dia ge karena nempo saria doang. Sugan be di jajanan aing ku sararia. Cebek aing sia hayang jajan mah. Beneran tik. Heeh, ya aing sia hayang jajan mah. Tapi ngan 2000 doang. Aing uhdui duit nak. Ih. Heeh ge. Teh 2000 doang ge. Nuhun nya tik. Heeh. Bager amat sih setik kain. So karunya bae aing kasih mah. Jangan-jangan ieu mah. Mun sih mu. Bek, kayaknya setik mah masih aya rasa ge kasih ya. Moal teh mah nama karunyaan bae kasih mah, Bek. Mumu. Oh, tatik anu diomongkeun ke si Mumu. Nyaho lah. Ieu mu. Deung tik, buru-buru angkat. Ayo. Jajan lah. Naonnya? Wah, ayo. Teteh, duitna. Ih, ayo kuponan. Wah, sugan be, beneran menang dia. Aduh. Wah, gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Etas ya. Beneran ya? Menang 500 juta. Mimpi apa itu ya, Ing? Beneran nih mah, untuk ngimpi aing. Alhamdulillah ya Allah. Kerputing ngimpi naon aing ya. Menang hadiah 500 juta kia. Aduh. Allahu Akbar. Hatur nuhun ya Allah. 500 juta. Aduh, kok jadi orang kaya ya maing. Wah, dekat. Ada Neng Tika anu guri-guri pelem. Ih, tuwal-tuwal di sia. Nya sia Memet main tuwal-tuwal bae lain murim met. Oh nya. Angges, aing bawa pantun jeung sia Tik. Pantun met. Oh, dengekeun Tik. Burung gelatik dimakan hiu. Cakep. Neng Tika yang cantik nikah yuk. Ih. Bales Tik, bales. Nyaho, bales lah. Gelatik bales Tik. Ayam mermaid gelut cengkuya. Cakep. Dipisahkan ku mamang-mamang. Hampura met, ayam mah teu bisa nikah jeung sia. Karena beungeut sia mah ku sekolah mang. Eta sia, kitu amat pantuna. Mantep sih met, kena aja saya tambah pantuna ka sia. Ih, mah dan tempel. Hayu mah. Hayu. Dadah. Ke mana Tik? Mentok. Ke mana sih? Ih, nyaho ndak ke mana meureun? Belum he. Kasepek kunaan bahagia amat. Iya dong. Kunaan emang bahagia aja sekio. Nyaho, kasepek mantas menang naon sih? Coba tebak ku sararia. Aing mantas menang naon, ayo. Oh, Benyo tahu. Pasti kasepek mantas menang duit santunan anak. Anak yandek. Anak yandek, Jo. Anak yatim maksudnya. Salah. Siapa mantas menang bansos meureun? Salah. Mantas menang gusuran? Salah. Mantas jadian? Jadian. Jadian yang saham meureun. Jadian yang karetan. Medan. Terus siapa mantas menang naon ge? Sandil nyerah. Nyerah aing lah. Nah, Benjo juga nyerah. Kayak gedung.
Ku Benjo di keker lah ya. Tau terot banget Kasobek. Biasana sok ketebak ya ku Benjo. Ketebak Chan Jo. Nyaho, ku kebal. Oke, menurut penelitian na Benjo, ieu beungeut kasubek nya aura-aurana kebel-kebel mah jadi kos anak lele. Eta sia. Lama stres cenah Benjo. Bener mah tuh kasubek tuh. Tuh bener sia lah. Lamun aya kumisan mah dong lele jumbo nya Jo. Oh bener, berhubung ieu mah kumisan be jadi kos anak lele keneh. Geus garana ieu sarana. Asal saria nyaho bae nya, aing bahagia ge karena aing mantes menang kupon berhadiah. Tuh. Beb, 500 juta. Iya dong. Beneran tak, Beb? Atuh bener lah. Pokoknya aing mah bakal jadi orang kaya. Orang kaya. Mau teh kasubek. Atuh lain mantep-mantep deui, Jo. Enak aja asa pokoknya malah. Oh, geusnya aing dek neangan Siti ka heula. Aing dek bebeja heula ka Siti ka. Aing menang hadiah 500 juta di Daciki. Aing meuli cikina pamere duitna ning si Tika. Jadi kupon rejeungan di si Tika. Oh geus ya. Dadah. Orang kaya. Orang kaya. Beruntung amat kasubeknya. Ojo rusak-rusak di Emirates mah bagus lah budak. Aduh, orang bakal jadi orang kaya, Tik. Orang kaya? Tik, jadi kia, Tik. Tadi kan aing diberi duit 2.000 ke sia. Terus, ku aing dibelikin kena Ciki. Di jero Cikina aya hadiahan. Aing menang 500 juta tuh, Tik. Ijo. Oja. Kok bisa sih? Bisa lah, emang gak semilikna merintik di lemah soleh. Kalau maka harmilah sih adek, zaman ayahnya masuk ke penipuan karage. Kira kuna sih mu. Nyaho, sotoy semua mu mah. Itu gue sok ke penipuan. Gus, kiwetik, mending ku orang tangkin bayu ke tempatnya. Ya alamat tak aya tuh, sugan bi beneran menang 500 juta. Cahilah bek. Kan eta kupon 500 juta ya. Berarti orang rejengan dong. Ai kuponnya cair mah. Heeh, orang rejengan. Ya aing beli cikin aja make duit sih ya. Nah, oke okay, gitu mah. Tas bek. Ongges teh, kuari orang tangkeun yuk ke tempatna. Aduh. Bek, aing sagala mun rejengan. Lamun eta duit beneran cair mah. Telah sih ama. Nyaho mumu hayangan bae sih letik-letik. Baru tuh ama tuh Sarya. Bek, kan orang besti merentik. Angges, tenangmu. Kelamun ieu duitna cair, kek kami jadi bere. Doakeun be, supaya beneran ya hadiah lain penipuan. Oke, amin. Tapi beneran nya aing dibere. Oke, dibere jeung jajannya, Tik. Oh, dibere goceng bae sih, mah. Goceng amat, Tika. Lumayan mu goceng ge bisa jeung beli seblak. Parah. Geus hayu bek berangkat urang. Oke, sayo. Tapi orang ka imah dulur aing heula nginjem motor. Oke. Okay. Aing mau diajak tah. Geus mus ya mah di imah bae leutik keneh. Ih, pinekeun. Doakeun bae nya, tenang. Geus cair mah dibere ulah sieun. Oke. Okay. Ya, Tik. Dadah. Mumu. Dadah Mumu, bye bye. Ayo. Beli barang di juta. Met ngopi, Met. Ih, tompel. Met, tip. Ya, sarian nyawa cari di subyek benak ujian berhadiah 500 juta. Lah! Pira aku, Sandil. Sok hoax ya, Mas Sandil. Ih, beneran. Kami Met kalah tip. Orang kami nempok kok kupon undian lagi. Ulah percaya. Nuka si tiba lo bapin nipuan. Nah, hok. Berarti Kak Subyek kena tipu, ho? Atuh, ho lah. PHP, nuka si tiba biasa, nak. Berarti si Tika ge kena tipu, meren, ho? Nan hubungannya si Tika, Benjo. Ih, kan tadi Kak Subek nek nyamperkeun si Tika, cenage eta kupona nek rejeungan jeung si Tika. Kok bisa nek rejeungan jeung si Tika? Jadi kieu cenah Met, si Subek kan meuli cikina duitna menang mere si Tika, terus dina cikina aya kuponan. Mangkana si Subek nyangan si Tika nek rejeungan ta kupona jeung si Tika, jadi duitna menang mere si Tika. Oh, gitu. Tapi aing mah penasaran ya. Sarua sih, aing rada penasaran yeuh.
Eh, mau si motok kemana? Biasa kan sok jeng si abai. Oh, si Tika mah jeng si Subek. Jeng si Subek? Kemana, mau? Untuk nyangkin duit, si Subek menang kupon undian 500 juta. Eta sia. Berarti beneran, Bu. Eta kupon undian si Subek menang 500 juta. Lain penipuan tak kupon. Ya, sok lebih penipuan cina kuari mah. Cenya ho sih aing ge. Coba bengke tempo lamun budak geus nyampe bakalan mawa duit apan tuh eta budak. Emang geus tadi mu budak numpangna? Geus tadi sih tip cikir berang. Ayeuna geus sore deui, tapi kabar eueuh jelemana eueuh. Waduh, bahaya eta mah. Bisi diculik doang eta kasobek jeung si Tika ai eueuh bae mah. Oh si Jo, khawatir jadina ai si Subek ngadong orang diculik. Sabodo met. Oh. Si Montok ari pekah hok ge. Mantak atuk bae gol poe si Montok eueuh mah. Alabatan tong ngopi kitu mah met. Oh, alabatan. Geus nyandu jasa, pokona aing ka si Montok. Eta sepue wajib manggih si Montok. Lamun teu manggih jasa ka aing, lamun cak bahasa tukang narkoba mah. Edan, juru jasa kitu mah met. Eh dak. Sebagai jeung si Tika datang. Alhamdulillah. Akhirnya si Tika ekenan teu leungit. Aduh, itu aya tuh. Tik, kumaha Tik cair? Alhamdulillah mu cair. Anu bener. Atuh bener lah. Tembokeun bae duitna. Oke. Yuk, duit kabeh dak. Tuh. Eh, Bek, eta duit kabeh. Lain, Met, daun cau separo nama. Atuh duit kabeh lah. Kasobek, benjo menta ge jeung meuli ciki. Oh, Bek, kami kabagian beureun saeutik mah. Oh, bener, Bek. Can gena naon langsung paribut menta bae. Nyaho, dibagi dua genjan eta duitna. Jaya eta mah duit aing jeung si Subek rejengan. Geus kira bagi atuh, Tik. Tungke ih. Tik. Ieu duit lo dibagi lah. Terus kumaha? Geus, kurang rejengan bae ieu duit. Kumaha? Tapi cek kudu daek heula jadi ka bogo aing. Urang celebek. Ih. Kumaha? Kan lamun urang balikan deui mah, ieu duit teu kudu dibagi ke urang, Tik. Maaf, Bek. Eng mah geus embung bebogohan deui jeung sia. Sabar, Bek. Siti Kama kayaknya sebakal milih aing. Hatik. Pongus getik. Ayo si embung balikan di jeng aing mah. Yo duit. Kurang bagi dua bayar, Tik, duitnya. Iya, Bek. Lamun siang ngajak aing balikan deui mah, aing embung. Tapi lamun siang ngajak aing nikah, aing insya Allah siap kok, Bek. Hah? Aing itu salah deh, Tik. Ente, Bek. Aing mah geus embung bebogohan, ulap. Aing mah geus hayang nikah bae. Oke, geus ayo gaskeun. Urang nikah, Tik. Ulah dingkengke. Aduh. Atuh sabar, Bek. Ulah kuari teu euing. Kus mah geus diisuk bae. Lamun dingkengke mah geus sia bisi berubah pikiran, Tik. Moal, Bek. Aing mah geus mateng hayang nikah jeung sia. Alhamdulillah ya Allah. Jo, Dil, Met, Tik, aing dikawin dak, dikawin. Tik, urang nangkep dangdut tuh 40 poe 40 penting dah. Ulah Bek, nuk naon ngahambur-hambur duit. Mending eta duitna kurang dipake modal usaha atau jeung invest ke meuli taneuh atau meuli sawah gitu. Oh bener, Tik. Setuju aing ka sia. Aduh, Jo, urang geura aya kawin. Astaga, ye. Terserah Bek, asal ulah kuari jancan bebeja ka kolot. Oh, geus ketik. Isuknya kawin ah, gusto kau jasa. Oh terserah si bebek. Selamat ya Mas Bebek. Selamat Mas Bebek, selamat ya Tik. Selamat ya Tik, selamat Tik. Ya, saudara Subek, saya nikahkan engkau dengan Tika Melati, binti Bapak Udin Kelong dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Saya terima nikahnya Tika Melati, binti Bapak Udin Kelong dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Kumaha saksi? Sah! Alhamdulillah. Selamat, Tik. Kutunggu jadamu.